tes mending calik mending ngadeg, lamun ngadeg moal lila, lamun calik sakedeung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naik kapal kelas Pegas di tengah jalan ada perompak, ngajawab salam can pati bedas masih keneh teu kompak. Nu ngajawab salam karek nu baroga duit unggul, nu teu boga duit caricing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil Islam wal kafah, bi ni'matil Islam wal kafah biha ni'matan ahmaduhu ta'ala wa askuruhu ala alaihi wa usbihi alaihi bima huwa ahluhu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqimus salatu wa atuz zakat wa lam yahsha ilallah fa asya ulaika ayyakunu minal muhtadin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna min asyrati sya'a ayyurfa'al ilmu wa yasbutal jahlu wa yusrabu khamru wa yadharu zina wa yaksurun nisa wa yakila rizalu hatta yakuna li khamsina ra'atan qayyimu wahidan ilaihi layin lina biqalbi huwa nazina minal gaumi bi rahmatika ya arhamar. Apal tungtung nawe ini idalapi dolali tungtungna wa ma alaina illal balagu tungtungna. Inna nahnu nukhil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asyaruhum wa kulla syai'in asaynahu bi imami tungtungna. Allama hadilaikum ya bani adam alla tabudu syaitan innahu lakum aduwwum. Penggemar Yasin sadayana alhamdulillah. Kapayuneun kersana tuan guru besar pimpinan madrasah diniyah takmiliyah awaliyah al-hidayah kersana Kang Ustadz Aib beserta istri tercinta beliau yang semoga kita doakan Kang Ustadz Aib beserta keluarga besar Madrasah Diniyah Al-Hidayah
Nu kahiji urang doakeun Kang Aep sing sehat, amin. Nu kadua keluarga beliau mudah-mudahan menjadi keluarga yang samawa, sakinah mawaddah warahmah, amin. Semoga ilmunya Kang Ustadz Aep makin berkah, amin. Dan semoga santri-santrinya makin soleh-solehah, amin. Kapayuneun kersana penceramahan nu ti payun, nu parantos masihan mang pirang-pirang ilmu pengetahuan ka urang sadayana. Mudah-mudahan Kang Ustadz ku Allah subhanahu wa ta'ala semakin berilmu barokah, amin. Berdisiplin ibadah, amin. Berakhlakul karimah, amin. Kapayuneun Bapak RW, aya Pak RW anu tadi masihan sambutan. Mudah-mudahan Pak RW, Pak RT untung teu make eho. Mun make eho mah Pak RW Pak RW mudah-mudahan sing janten kades, amin. Alus teu RW jadi kades. Oge ka para tokoh anu sami hadir, abdi ngaraos bunga tiap-tiap abdi ceramah tokohna lengkap wae, alhamdulillah. Ieu tinangtos mangrupakeun wujud rasa empati para tokoh di dieu. Dina tiap-tiap pangaosan senantiasa memberikan santi aji, memberikan uswah dan contoh. Sebab ternyata definisi ulama itu Kang Ustadz di dalam Al-Quran dijelaskan adalah ulama itu bukan karena sorbannya panjang, lain anu jenggotna ngagebay, lain anu gamisna panjang. Jadi ulama itu bukan karena tasbihna sagala dekalapa da moal ayanya, tapi ternyata dalam Al-Quran ulama itu adalah orang yang paling takut dengan Allah. Merindingnya. Jadi ulama itu adalah hamba Allah yang paling takut dengan Allah. Nupang sieun-sieunna ku Allah teh ulama. Maka tadi dalam hadis saya menjelaskan, ini akan menjadi tema ceramah saya. Inna min asyrati sya'ai yurfa'al ilmu. Cek Kanjeng Nabi tanda-tanda datangna poe kiamat nu kahiji dicabutna ilmu ku Allah subhanahu. Dicabut ilmu teh lain Quran laleungit lain. Dati ayeuna ge Quran mah geus leungit. Bahkan aya orang Islam nu teu gablek Quran. Aya di dia orang Islam nu teu gaduh Quran. Bahkan aya Quran anu diimah tara dipake aya. Aya. Ti mimiti nikah nepikeun ka ayeuna eta Quran teu dibaca-baca. Aya di dieu jalmina. Seueur. Padahal Al-Quran teh huda linas petunjuk keur maranehanana. Padahal Al-Quran teh wa bainati minal huda wal furqan. Al-Quran teh mangrupakeun pedoman hirup keur ngabedakeun mana yang hak dan mana yang batil. Itu adalah Al-Quran.
bahkan kinu bakal nyalametkeun urang di alam mahsyar, nu bakal maturan urang di alam baka teh lain salaki, lain pamajikan, lain anak, tapi nu bakar maturan urang teh Al-Qur'an. Matak ieu penting Kang Ustad Aep didukung ku sadayana para jamaah supaya ieu majelis teh, supaya ieu madrasah teh jadi pusat pengembangan Al-Qur'an. That is not the likes for the memorize of central adjustment. Ngerti tuh? You can speak English? Yes apa no? Yes little. Bisa seetik. Ya kira-kira lamun iya majelis dijieun pusat pengembangan Al-Qur'an 1 juta. Lamun kira-kira ieu majelis urang jieun satu tempat untuk kajian-kajian Al-Qur'an 1 juta ya. Lamun ieu majelis ku urang dijieun bioskop 1 juta. Waduh eta. Ibu bade milih Quran, bade milih bioskop. Quran. Sabab Quran mangrupakeun pedoman hirup keur nyalametkeun diri lain ngan saukur di dunia tapi di akhirat. Cingacung anu di bumina teu gaduh Quran aya. Sadayana gaduh. Osok dibaca sabaraha poe sakali? Ngomongkeun kenaikan kelas pasti ngomongkeun ilmu, jeung ngomongkeun ilmu pasti ngomongkeun Quran. Lamun ngomongkeun Quran pasti ngomongkeun poe ayeuna, poe kamari, jeung poe isukan. Walaqad darabna linnas fi haddal Qur'ana min kulli masalin. Sebab Al-Qur'an ngaumpamakeun kahirupan manusia anu baheula, manusia ayeuna jeung manusia anu engke. Jalmi-jalmi anu daek ngamakmurkeun majlis, jalmi-jalmi anu daek ngamakmurkeun masjid, ciri-cirina hiji eta jalmi anu iman ka Allah. Lamun jelma nu teu iman ka Allah moal daek ngamakmurkeun masjid. Nu kadua ciri jalmi anu ngamakmurkeun majlis, ngamakmurkeun masjid teh jalmi anu percaya kana poe akhir jeung poe kiamat. Lamun jelma taraka masjid, taraka majlis, eta jelma teu percaya kana datangna poe kiamat. Aya di dieu ibu-ibu nu tara ngaji. Belah mana diukna? Ieu katingali kerudungna ge rada miring ya. Osok ngaji tara. Ieu lamun pajujur ngajina peureus pundung moal. Ambek moal. Ambekan moal. Pae sia teu ambekan. Man lam yadkhul salasatul ayyam, sing saha jalmi man sopone wong, man lam yadkhul salasatul ayyam sing saha jalma anu salila 3 poe wada min maidatil Islam, eta jelma teu ngadengekeun kana tausiah, teu ngadengekeun kana nasihat, 3 poe teu maca Quran, saur Kanjeng Rasul qosakol buhu, maka eta jalmi bakal teuas hatena. Jadi jalmi nu teu maca Quran 3 poe bakal teuas hatena. Man lam yadhul salasatul ayyam, saha wae orang dieu anu geus 3 poe teu maca Quran, ceuk pajujun qosakol buhu, eta jelma teuas hatena. Coba kate urang tareuas teu?
kosa qalbuhu teu asate kada ayat khulla alaihal kubur lamun jelma hatena geus teuas eta jelma kupur. Jeung haruleng kieu ya jigana aya nu geus tilu poe teu maca Quran nya. Geus teu maca Quran tara salat deui aya. Budakna sina ngaji, budakna sina bener, manehna tara salat tara ngaji. Aya di dieu kolot nu kitu. Eta ngaranna kokolot begog. Kolot kudu mere contoh. Teng manuk teng anak merak kukuncungan. Leres teu Bu? Nungalan buah murag moal jauh tina tangkalna. Leres teu ya? Nungaran uyah moal netes kaluhur pasti netesna kahandap. Punten ka ibu-ibu, punten ka bapak-bapak, lamun ningali kalakuan budak urang goreng patut, osok tawuran, osok maksiat, osok mabok, osok ngalakukeun hal-hal anu ngalanggar aturan, urang nyecermin ka diri urang. Sabab anak teh mangrupakeun gambaran hirup urang. Lamun urang hirupna mencong, anak ge bakal mencong. Lamun urang hirup teu bener, anak ge moal bener. Sabab anak teh cerminan kalakuan urang. Jadi cek dina polisi, cek dina tentara mah moal aya pemimpin, moal aya anak buah anu salah kecuali pemimpinnya kurang memberikan arah. Moal aya nelayan yang tersesat kecuali kompasnya memberikan arah yang sesat. Moal aya budak anu teu bener kecuali indung bapana teu ngajak bener. Matak nalika aya kamaksiatan dina hiji jelema, nu pertama paling ditanya indung jeung bapana. Matak lamun aya budak maling dipariksa ku polisi, pada hari ini Kamis tanggal 20, pada hari ini Rabu tanggal 22 Juni tahun 2022, saya Ibda Haji Jujun Junaidi, NRP 75070096, jabatan selaku penyidik pada Kepolisian Resort Sukabumi Kota, Jalan Perintis Kemerdekaan nomor 10 Hareupeun Lapang Merdeka Tukangan Kapitol Gigireun Mie Ayam Bogor. Lengkap tak alamatnya. Telah melakukan pemeriksaan terhadap seorang anak laki-laki yang mengaku bernama Pulan bin Pulan binti Pulan alias si Pulan anakna si Pulan. Saha nu kabawa-bawa? Indungna jeung bapana. Jadi betapa posisi anak dina kahirupan urang teh fitnah. Jadi anak teh sebagai fitnah. Matak tadi saur pangersati payun, setiap bayi yang lahir dalam keadaan sucinya kan, rek di Yahudikeun, rek di Nasranikeun, rek di Majusikeun, rek di beureum, rek di koneng, rek di hejo, tergantung indung jeung bapana. Sepakat al-mar'atu madrasatul ula, madrasah pertama lain madrasah diniyah, lain madrasah ibtidaiyah, lain madrasah sanawiyah, lain madrasah aliyah, tapi madrasah keur nu jadi anak adalah indungna. Sacenah mana indungna? Jadi ruksak hiji bangsa lamun indungna ruksak, bejad hiji bangsa lamun indungna bejad. Ruksak moral hiji bangsa lamun moral indungna bejad. Cek saha an-nisa imadul bilad wasaluhat saluhal bilad wal fasadat fasadal bilad. Wanita adalah tihang punggungnya negara. Ieu kunaon bisa nangtung sabab aya tihang. Mun eueuh tihang moal nangtung.
tah tihangna negara urang teh lain Pancasila, tapi tihangna negara urang teh nyaeta ibu-ibu. Lamun ibu-ibuna ruksak, lamun ibu-ibuna bejat, ibu-ibuna tara salat, ibu-ibuna tukang maksiat, maka generasinya pun akan ruksak. Jadi ngomean anak kudu ngomean saheula indungna. Kuring nanya ke ibu-ibu di dia, loba ngoprek HP, loba ngoprek tasbih. HP. Loba zikir, loba ngomongkeun batur. Ngomongkeun batur. Loba taat ka salaki, loba ngalawan. Nah. Jadi hampura ibu, lamun ku urang ditelaah ibu-ibu anu ngaji teh ayeuna di majelis taklim marawa Quran teh geus jarang di kota teuing di dieu mah. Tapi lamun ningali ibu-ibu anu senam di lapang Merdeka pinuh. Nepikeun karunya biicih eta di Masjid Agung nungguan babaturanana cemai ceodah cemimin teu datang-datang. Nikah geus capek pupujian teh dibulak balik teu mantok-mantok keneh wae. Aya lembu dina taneuh. Nyaho teh lembu dina taneuh. Lembu terang lembu. Aya lembu dina taneuh mencit pecah ngalarengit. Ibu-ibu nu di arimah gera gancang ka masigit. Ngajedog we da. Geus dibulak balik, tapi kan geus tadina pelan-pelan ayeuna jadi tarik. Aya lembu dina taneuh mencit pecah ngalarengit. Ece-ece nu di arimah gera gancang ka masigit. Tongoy we sisiaran. Jadi kudu aya patri ngadidik murang kalih tegesan ngabogaan ilmu anu pas. Ruksakna Islam, bejadna Islam, lemahnya Islam ditutupan ku kahebatan orang Islam. Naon di antawisna hiji ruksakna Islam, lamun jelma nu boga ilmu geus teu ngamalkeun ilmuna. Seueur teh nu kitu. Nyaho bab zakat tapi tara zakat, nyaho bab tahajud tapi tara tahajud, nyaho ilmu duha tapi tara salat duha, bisa maca Quran tapi Quran tara dibaca. Ilmu mah ustad geus pepek sebenarnya mangan pengamalan. Maka ancamanana oge celakalah jalmi-jalmi anu berilmu kecuali ilmu anu diamalkan. Cilaka jelma anu beramal kecuali amalna anu diikhlaskeun. Nu berilmu wae cilaka, komo nu teu boga ilmu. Lain sabalikna tuh cek Pajujun nu berilmu ge cilaka, untung aing teu gablek ilmu. Lain gitu, nu boga ilmu geus cilaka lamun ilmuna teu diamalkeun. Ruksakna Islam sabab loba jalmi anu ngagaduhan ilmu, ilmuna teu diamalkeun. Geus terang lamun ayeuna urang bade ngaleueut kedah bari calik, loba keneh teu orang Islam anu nginum bari nangtung. Jawab sing jujur, loba teu. Nyaho ilmu teu diamalkeun. Geus terang bahwa lamun ngaleueut teh kudu ku panangan anu katuhu sabab kenca mah syaiton. Loba keneh teu ayeuna barudak urang indung bapana oge sarwana anu nginum make leungeun kenca seueur.
Panggeus nyaho bahwa tiap-tiap urang dahar teh soka campuran ku setan. Lamun urang arek dahar teh kudu maca doa leutikna bismillah, panjangna bismillahirrahmanirrahim, leuwih panjangna Allahumma barik lana fima rojak wakina aza. Loba keneh teu anu barang dahar teu ngadoa seueur teu Bu, boga ilmu teu diamalkeun. Geus nyaho lamun rek nyieun budak diranjang teh ibu-ibu rek diwajiban kudu jadi salaki urang kudu ngadoa. Doana bismillahirrahmanirrahim, Allahumma janibana syaitona wa janibi syaitona ma rojaktana, kade tong make wakina aza banar. Sabab ayah ibu-ibu jeung bapak-bapak rek nyieun budak malam Jumat dosanya doa nate Allahumma janibana syaitona wa janibi syaitona marojaktana wakina azabanar. Begitu keluar teh budakna barang hakan pagawean teh da salah doa leres teh Bu. Ingat di kamar urang rek hayang boga budak anu soleh, turunan anu bener, waladun sabbikun, generasi yang bisa mengangkat kedua orang tuanya, waladun mahikun, generasi yang sederajat dengan kedua orang tuanya, waladun lahikun, generasi yang lebih jelek dari kedua orang tuanya. Awali dengan doa. Doa mangrupakeun hiji-hijina cara keur nolak takdir ti Allah. Tidak ada yang bisa nolak takdir kecuali doa. Sok biasakeun urang ngadoa. Memeh dahar kudu ngadoa, beres dahar kudu ngadoa, naik motor kudu ngadoa, turun ti motor naik ngadek kudu ngadoa, naikna indungna kudu ngadoa, turun tina indungna kudu ngadoa, erek sare ngadoa, hudang sare ngadoa, kamana wae hiasi dan bingkai kehidupan langkah setiap napas kita. Minta pertolongan dan libatkan Allah dina kahirupan. Rek dagang libatkan Allah, rek kasawah libatkan Allah, arek ngariung jeung babaturan libatkan Allah, rek digawe libatkan Allah, rek transaksi libatkan Allah, rek mamangkatan libatkan Allah. Setiap waktu setiap saat sok ajakan Allah badami transaksional dengan Allah. Insya Allah hanya Allah yang bisa memberikan apa yang menjadi harapan kita. Amin. Percaya teh kira-kira ya? Yakin teh ke Allah? Modal hirup di alam dunia kumaha tumbuh yakin ke Allah? Sabab naon manusia diciptakan ku Allah dengan segala keterbatasan. Teu aya jalmi anu sampurna, lamun aya eta pasti rokok. Bener? Aya rokok sampurna Bu? Jadi Bapak sinareng Ibu hadirin rahimakumullah, saeutik kupasan pribados kumaha carana generasi urang ayeuna ya dididik ku urang keur nyongsong kahirupan anu bakal datang, di mana kahirupan anu bakal datang tinangtos teknologi semakin canggih, informasi semakin banyak ya, godaan hidup semakin semerawut, dunia semakin tua, bancang pakebu semakin loba, ririwa sumawona. Leres teh Bu? Punten Bapak sinareng Ibu sadayana, sangat menyedihkan ketika seorang muslim daek nincak-nincak Al-Quran demi sumpah. Betul? Pernah ngadangu sekitar 3 bulan ka tukang karena kebodohan seorang muslim nginjek Al-Quran demi sumpah. Pan orang belajar merenang dina kitab utawi huruf sumpah teh wallahu billahi Allahu tallahu ya. Jadi sumpah mah wallah gitu kan, tallahu wallahu billahi demi Allah. Ya sumpah ninca Quran pan gelo eta budak. Dites ku pribados maca Quran HD. Pamajikana geulis
salakina oge kasep tapi kunaon nih cak Quran dia bisi berita ka dia simpang siur kuring anu nanganinana. Jadi suami istri nikah dini umur 18 tahun jeung 18 tahun sagede nikah pamajikanna reuneuh ari salakina beuki kene ulin hiji mangsa salakina teh leungit 5 poe teu balik-balik aya di dieu sok leungit 5 poe teu balik-balik keur masantren meureunna. Padahal pamajikanna teh kereuneuh nu ngareuneuhanna saha tah salakina lain reuneuh ku batur. Teu tanggung jawabna seorang imam dina kahirupan da meureun nikahna oge teu make ilmu sementara al ilmu imamun amal al ilmu babun ibadah. Rek kumaha bisa jadi imam yang baik kalau tidak memahami ilmu? Teu apal bahwa arizalu kaumuna ala nisa seorang suami akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah. Pamajikan kereuneuh kalakah ulin teu balik-balik sabot diteangan ku pamajikanana pamajikan kacapean keguguran Ustad akhirna keluar eta janina teh nyeri hate nu jadi pamajikan ku sabab kereuneuh ditinggalkeun ya hiji mangsa salakina datang deui diajak sumpah ku pamajikanana hegae akang rek balik deui ka nyai tapi akang kudu sumpah naon rek sumpah pocong rek sumpah naon sumpah nincak Quran dasar jelema bego daek sumpah nincak Quran ditincak divideokeun Bu divideokeun keur nincak Quran teras rekamanana disimpen ku pamajikanana. Naon tujuanana tina hasil pemeriksaan polisi cenah dina hiji mangsa salakina beger deui salakina mamangkatan deui eta videona rek di share rek disebar luaskeun ka Sukabumi update ka Facebook jeung sajabana ka Instagram jeung sajabana 2018 rekaman kejadian 2020 diancam manehna teu ulin alhamdulillah 2022 kejadian di Palabuhan Ratu parasea mangkat si salakina ninggalkeun deui nu jadi pamajikan terus disebarkeun videona begitu disebarkeun 2022 kamari 3 bulan katukan sekitar bulan Mei ternyata komentarna waduh setan lu Al-Quran yang mulia diinjak kualat sia bejad sia wah geus rame eta Pak reuas pamajikanana waduh bahaya ya dihapus geus percuma sajam dihapus geus nepi ka mana eta gambar jigana ka Vietnam geus nepi gambar bener teu Pak sekarang itu kejadian apapun 1/4 jam sudah nyampe kemana hati-hati. Dulu bahasa mulutmu harimaumu, sekarang tanganmu harimaumu. Jangan mudah nge-share. Kadang-kadang calana jero di-share. Gambar-gambar oh manfaatna dikirim-kirim. Kan jadi innal mubadir ikhwanas sayatin, perbuatan mubadir teh perbuatan setan. Ini hati-hati nih. Ibu-ibu barudakna kade masalah sosial media dan ternyata polisi tidak tinggal diam setelah mendapatkan laporan tertangkap kurang dari 24 jam sudah tertangkap pelakunya. Barangkali ada indikasi bisi dibayar ke orang Cina, bisi dibayar ke orang non muslim, bisa ya indikasi rek nyen konten supaya mainna laku menang duit royalti jeung sama ternyata tidak ada Ustaz. Sama sekali itu murni karena kebodohan suami istri sumpah make Quran ditincak gelo teh eta jelema karena kebodohan ini yang dikhawatirkan. Bagaimana kalau ulama tidak ada dunia akan seperti apa Pak leres teh ya mata hormati ulama hargai kiai. Di dalam darah ulama Allah simpan racun. Barang siapa yang menyakiti ulama maka dia akan terkena racunnya. Aya dina sok nyeri ulama.
Al ulama warasatul anbiya, ulama adalah pewaris ilmu para nabi. Islam menyebar sampai ke Hindustan, Islam menyebar sampai ke benua Afrika, Islam menyebar sampai ke dataran Cina, Islam menyebar sampai ke Asia, Islam menyebar sampai ke Malaysia, ke Indonesia, dugi karawa seel kusaha ku ulama. Kanjeng Nabi tedugi ka dieu, Ali bin Abu Thalib tedugi ka dieu, Salman Al Fariji, Sa'ad bin Abi Waqqas nepi teu ka dieu. Kuring nanya Ali bin Abu Thalib nepi teu ka dieu? Teu aya. Abu Bakar Siddiq nepi teu ka dieu? Teu. Sumawona Kanjeng Nabi. Saha nu nyebarkeun ka dieu? Ulama. Matak lamun aya nu ngahargakeun ulama, ngahina ka ulama, masya Allah, eta jelma hilupna moal barokah, dengekeun teh. Aya di dieu jelmana. Titipkeun lamun aya budak teh ka ulama, ka kiai, Pak Kiai hampura. Abdi mah rumasa jalmi bodoh teu biasa nanaon abdi mah. Ipang didikeun murang kali abdi, sangkan bisa ngaji, sangkan bisa ngadoa, sangkan bisa kenyapaatan ka abdi di yaumil kiamah. Pak Kiai ti luhur sausap rambut, ti handap sausap dampal nyanggakeun sadaya-daya. Murang kali abdi pang didikeun Pak Kiai, Pak Ustad Ahep pang didikeun murang kali abdi, sangkan bisa ngaji, sangkan bisa maca Quran. Lamun Kang Ahep putuh rokok datang ka imah kuring, Kang Ahep putuh keur mayar listrik datang ka imah kuring, Kang Ahep teu boga beas datang ka imah kuring, Kang Ahep rek mayar hutang bayar ku sia sorangan. Aya nu kitu nitipkeun ka Kang Ahep budakna. Bahkan cenah di madrasah batur mah Kang Ahep aya kolot anu sakali-kalina 6 tahun sakola di madrasah anakna papanggih teh pasamenan we hungkul. Aya di dieu jalmina. Seueur ya. Ya awas, lain kuring pedah pajujun ke pedah ustad ngabela kiai lain. Karena inilah fakta di lapangan, Bapak. Aku bisa pandai menulis dan membaca. Jawab. Karena siapa? Jawab. Guru. Aku bisa tahu beraneka ragam ilmu. Jawab. Karena siapa? Jawab. Guru bapelita, penerang dalam gulita, jasamu tiada tara. Tepuk tangan untuk guru-guru kita. Ya, aduh, guru teh Pak digugu ditir. Moal bisa nulis, moal bisa maca, lamun urang teu boga guru leres teu. Tapi guru-guru nu hade, kade tong guru-guru teu parugu, guru-guru pelet. Urang kemeng ngarasa pajujun boga guru di sagaranten hadita kuring ditolak cinta 8 kali. Juga dalam teu papanggih jeung guru eta aing 12 kali ditolak cinta. Kumaha datang ka ditu dibere kuring babacana teh kieu terkaputer banyu tater manyamuk gunung rugruk manyamuk cadas ancur manyamuk laut kering manyamuk hate sia sing kaiket ku diri aing sima amung sima maung aing ka sima kumaung lain aing nu teu laku tapi beungeut aing nu rajet. Terus laku maneh laku alhamdulillah ku tai kotok cenah. Bapak dan Ibu sadayana, inna min asyrati sya'ir fa'al ilmu, tanda-tanda datangnya poe kiamat dicabutnya ilmu ke Allah Subhanahu wa taala. Dicabutnya ilmu ditandai dengan wafatnya para ulama. Dulu kita pernah mendengar ada dai sejuta umat, Kiai Haji Dr. Zainuddin MZ. Sekarang kita sudah kehilangan beliau, betul nggak Pak? Saya juga termasuk penggemarnya beliau. Bahkan banyak dai-dai yang terinspirasi suaranya itu milik beliau, betul tidak? Ceramahnya mantap, suaranya lantang, ya, vokalnya bagus, kemudian ceramahnya sistematis, bisa dipahami. Bahkan saya punya teman dulu Iwayan Gede Mutre, dia orang Hindu tapi resep mendengar ceramahnya Zainuddin MZ. Sekarang kita
kehilangan beliau. Saya pernah bertemu dengan anaknya Kiki MZ, ilmunya nggak seperti ayahnya dan ceramahnya nggak seperti ayahnya, kehilangan. Terus Bu, dulu kita mendengar ada Ustadz Jeffrey Bukhari, betul? Seorang artis tampan yang suaranya lantang, bacaan Al-Qur'annya bagus, murotalnya juga bagus, ilmu kiroatnya juga bagus. Sekarang sudah meninggal. Nama lamun hayang ngundang Ustadz Jeffrey tengges we Ustadz Jujun. Istriku tempat berlindungku, suara ta. Saya sampai menangis ketika meninggal dunia. Terharu. Mantan artis, bacaannya bagus, ceramahnya sistematis dan bagus, milenial. Saya datang ke sana, saya menangis. Hanya 2 meter jarak saya dengan Pak Nya sudah meninggal, istrinya menangis. Tak tega melihat istrinya, hanya 2 meter. Pak Jun datang ke itu lain, dina TV, aing di dia, TV di dia. Sugante datang cenah. Kapan TV di dia keur ceurik, tah saya di dia milu ceurik hareupeun TV. 2 meter jarakna saya jeung TV. Rek asup ka TV teu asup dah. Kita mendengar Habib Muhdar tahu? Habib Muhdar pernah meninggal, ya. Kiai Haji Arifin Ilham meninggal. Jangan yang internasional, yang lokalan kita Kiai Haji Zejen Bajul Asab meninggal. Ketua MUI ganti lagi Kiai Haji Dr. Komarudin meninggal. Buya Basit Cicurug meninggal. Habis kiai semuanya. Laras depan. Saradih teh ya. Ibu ditinggal ku kiai sedih enggak? Atau aing mah nu sundar sindir cenah. Masih halus aya kiai nu nyindiran di alam dunia ke di akhirat mah geus moal sundar sindir. Gebugan we langsung. Betul. Masih bagus ada penceramah anu nyindiran. Jadi berarti amun anu kasindiran eta teh halus. Nu salah saha sok. Kieu ibaratna urang ya nangtung di tengah jalan, aya motor katabrak, anu salah motor apa nu nangtung tengah jalan. Jadi lamun kiai ngomongkeun Quran, urang teu sesuai jeung Quran. Kiai ngomongkeun hadis, urang teu sesuai jeung hadis. Urang kabetrik, anu salah anu ngomong apa saha? Urang. Da lamun anu sesuai urang tinggal istighfar meureunna. Da hakikat ceramah teh ustad lain mamagahan batur, mamagahan diri urang sorangan. Pak Jujun mamagahan diri urang sorangan. Lamun kuring ngomongkeun zakat, kuring nu kudu zakat. Lamun kuring ngomongkeun sedekah, kuring oge kudu milu sedekah. Lamun kuring ngomongkeun salat, kuring nu kudu pangheulana salat. Lamun kuring ngomongkeun tahajud, kuring nu kudu istiqomah tahajud. Lamun kuring ngomongkeun duha, kuring nu kudu istiqomah duha. Sebab apa? Ketika ceramahnya dari hati akan sampai di hati. Kalau ceramahnya hanya sampai di kerongkongan, maka tidak akan sampai di hati para jamaah. Leres depan. Yang disebut camplang teh gitu. Maka Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, kita sebagai para penceramah, para ulama, para ustadz harus bisa betul-betul menjaga ijah dan marwah sebagai penceramah, sebagai ulama. Ya. Ketika kita menyampaikan sesuatu, mudah-mudahan Allah menjaga ucapan kita. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ketika kita menyampaikan sesuatu, mudah-mudahan Allah senantiasa menjaga akhlak kita. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Sinareng Ibu Sadayana, hikmah dari beberapa kita menghormati ulama, menghormati madrasah, bisa berkumpul dengan orang-orang yang baik, berkumpul dengan orang-orang yang soleh, kita saling menjadikan suatu kesaksian. Litakunu suhada ala nas, saya bersaksi kepada Pak Aep, saya memberikan kesaksian kepada kesolehan Pak Aep beserta istrinya yang mau berusaha menghadirkan penceramah dari Sukabumi, yang mau berjuang untuk mengajak seluruh yang ada di sekeliling ini mendengarkan tausiah dari 2 penceramah. Ini sedekah dari Pak Aep bersama istrinya dan ibu-ibu wali muridnya untuk memberikan sesuatu yang terbaik.
mending dibere ilmu mending dibere duit ya jamaah ya. Duit ongkos jeung kuring mah ka dieu nu penting balik menang doa duit wae sia mah. Duit memang segala-galanya ya, tapi segala-galanya oke lain ku duit. Ini tahun politik ya ke 2024 bakal nyoblos. Ibu-ibu biasana lain ningali kana ilmu nu rek dicoblosna pokona mah caplok. Naon caplok teh? Gocap colok ku aing. Gocap teh nyalolok pan. Aduh ampun deh. Di dia akur teh kitu tah. Di dia mah caplok we Pak. Naon sih caplok teh karek nyawa aing mah? Eta Pak aya gocap colok. Gocap najis ceur jolok. Padahal eta cilakana 6 tahun angkeleng-angkelengan milih salah. Ya? Jadi harus apa? Harus sesuai dengan hati nurani. Jangan dibeli kepemimpinan ini dengan uang. Ya, sing sabar dalam apa? Sabar dalam kebaikan. Istiqomah dalam kebaikan. Dawam dalam berdoa. Mudawwamah al istiqomah di dalam berdoa dan mudawwamah al istiqomah di dalam beribadah. Insyaallah ihdinas siratal mustaqim, lurus di jalan yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak sinan Ibu sadayana, Ali bin Abu Thalib kantos ditaros ku Kanjeng Nabi. Ali, andaikan aku berikan 2 pilihan, di hadapanmu ada ilmu, di hadapanmu ada harta. Ini ujian buat Ali. Ali rek milih ilmu, rek milih harta. Ternyata Imam Ali lebih memilih ilmu ketimbang memilih harta. Gemerlapnya harta, banyaknya dinar, rencemna emas tidak membutakan mata hati. Mata hati kadang lain mata iya. Kalau mata iya masuk buta, mata hati tidak akan buta. Maka yang harus terang itu adalah mata hati yang bisa menerangi diri, yang bisa menerangi raga, sikap, akhlak, perilaku dan karakter kita. Banyak orang hartanya banyak tetapi hatinya sempit. Banyak orang rumahnya mewah tetapi hatinya sempit. Banyak orang mobilnya megah tetapi hatinya sempit. Ciptakan di dalam diri kita bagaimana keterbatasan harta tapi hati kita luas. Bagaimana uang tidak begitu banyak tapi hati kita tetap luang untuk menerima perbedaan. Ini yang harus kita dapatkan. Loba jelma hartana loba tapi hatena sempit. Betul? Loba jelma lega sawahna tapi hatena sempit. Picik ningali kahirupan batur leres. Tapi yang kita ciptakan bagaimana si miskin mampu berlapang dada, bagaimana si miskin mampu membuka mata hatinya untuk menerima setiap ilmu dan perbedaan. Karena apa? Derajat manusia lain ditingali tina hartana, derajat manusia lain ditingali tina lega jeung sawahna, derajat manusia lain ditingali tina kamewahan imah jeung mobilna, tapi derajat manusia ditingali tina hatena anu bersih yang bercermin dengan bingkai iman dan takwa. Alhamdulillah. Kajeun miskin nu penting hate beunghar. Amin. Kajeun miskin anu penting hate sabar. Amin. Loba jelma anu beunghar tapi hatena miskin. Leres teh Bu? Kabeungharan lain nyalametkeun tapi kabeungharan kalakah nyilakakeun. Matak ieu ceramah cocok keur jelma nu keur teu gableg duit. Alhamdulillah. Geunah teh Bu ye? Asa kawakili ye ketemu duit. Sakilun fid dunya, miskin di dunia teu gaduhna naon, wasaidun fil akhirat, tapi beunghar urang di akhirat. Harta anu ku urang dibikeun, harta anu ku urang disedekahkeun, wa asin kama ahsanallahu ilaik. Berbuat baiklah engkau dengan sesamamu sebagaimana Allah telah berbuat baik kepada kita. Pak Jujun dengan ilmunya dia menyampaikan,
Pak Ustadz dengan ilmunya dia menyampaikan, si kaya dengan hartanya dia membantu, orang yang punya keterampilan dengan kemampuannya dia membantu, yang punya ide dan dengan pikirannya dia membantu. Sedikit yang diberikan ada nilai manfaat. Inilah satu kehidupan yang agamis yang disebut dengan khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baiknya manusia aya nilai manfaatna. Sejelek-jeleknya manusia tidak ada nilai manfaatna. Kasebutna teh eueuh pangaruhna si eta mah rek hirup ge percuma. Lamun jelema geus ngomong kitu aduh ribut tah. Hah? Geningan pan urang mah saling bersaksian Gusti. Ibu-ibu, bapak-bapak, pajujun ceramah karawas CL jigana geus aya kana 5 kali 6 kalina sing jadi saksi kabeh. Lamun engke geus di akhirat ningali pajujun eueuh di surga pangbejakeun ka Allah Gusti. Abdi bersaksi ku ayana pajujun nyampekeun ceramah teh hate teh asa rada jadi beunghar. Gusti, sing dihampura dosa pajujun kunaon teu dipanggihkeun di surga. Teu nyawa aing geus ti heula surga nu pangluhurna. Makanya ibu ka surga kuring henteu anu ceramahna. Pan aneh. Tong suudon heula, bawa kuring ti heula belah ditu kan gitu. Pan surga teh aya tingkatanana. Menjadi saksi dan kebaikan. Careurik batu lamun urang mau teh Gusti. Beli kalengitannya. Baheula mah aya penceramah. Pakai baju polisi lamun ceramah teh ka ditu ka ayeuna mah geus teu aya. Lamun urang kumaha yang penceramah anu rada beda make baju polisi teh. Da urang rek neang hansip wae gitu. Berarti batu kalengitan. Berarti urang aya nilai manfaat. Baheula mah keur aya keneh Kang Ae anu gaduh madrasah Al Hidayah. Tiap-tiap madrasah diniyah ngayakeun samenan teh rame sok undang pajujun polisi. Pak Aep eueuh mah anu ngondangna teh eta we nu da reukeut wae cenah. Tah berarti aya manfaatna Pak Aep teh. Batur kalengitan. Baheula mah keur aya keneh Mang Anu. Mun beres madrasah kenaikan kelas teh pantara aya nu peduli kana sampah nu sakieu lobana. Mang Aceng we kita nu bebersih teh. Ini mah kabayang Mang Aceng geus eueuh mah Gusti saha rek beberes. Manya rek diberesan ku Mang Aep jeung pamajikanana. Ya, bala teh bu ieu di hareupeun panggung. Saha rek meresan. Mang Aceng aya keneh. Jadi artinya nalika urang eueuh teh batur teh ngarasa kalengitan. Tong sampai kieu dengan pan di lembur mah litakunu syuhada ala nas teh sok dibayangkeun nalika mayit rek dibawa ti imah digotong sok aya ulama anu bersaksi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mayit geus siap dibawa ka kuburan. Bapak sinareng ibu sadayana urang ngarasa kalengitan ku almarhum. Nasuk itu saena ahli masjid, ahli ibadah, ahli sedekah. Urang masih keneh emut. Segala lupa kasayan mantena ka urang sadayana urang doakan. Ya almarhum mudah-mudahan sing dihampura segala dosana amin. Sing diterima tobat satu acan wafatna, sing husnul khotimah lebetna. Oke mudah-mudahan sing dilapangkeun di alam kuburna. Ayo urang anterkeun. Ayo urang rasakeun ku urang sadayana sagala tepak terjang perjuangan mantena urang teraskeun ku urang sadayana. Tinangtos urang kelengitan mararangkat bari careurik batur ngabringkeunana matak ceuk Kanjeng Nabi lamun eta jalmi angkatna ka kubur dianter ku jalmi bari dicaclakeun cai panon bari batur kabeh sedih eta jelma tanda-tanda ahli surga. Tah urang teh kedah nepikeun ka kitu yang disebut husnul khotimah. Entong nepikeun ka kiai bersaksi nanti jadi bingung. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bapak alhamdulillah si jangkar kehet teh paehna. Jadi ibu-ibu anu sok mandi di WC umum sing tenang ini mulai anu ngintip. Bapak-bapak
anu Jumatan anu biasa beretek lupa tinggalian sendal da bisi leungit ayeuna masing tenang wiridan rada lila cek di tukang teh ngajorowo kiai masih kene sambutan oge kiai tong lila teuing bisi hirup deui cenah si RW Noel bejakeun ka warga masyarakat beres penguburan ditantosan abis sabab numpeng si eta modar mah cenah tah tong sampai urang teh maot batur ngomong gitu berarti eta jalma ahli neraka tak iya Pak jadi jalmi bakal ditinggali amalna cek paribasa gajah mati tinggalkan gading harimau mati tinggalkan belang manusia mandi tinggalkan hutan tinggalkan amal dan kebaikan terngiang-ngiang seorang suami menjadi saksi bagi istrinya mamah kerasa geus eueuh mamah megeningan eueuh nu mantuan mayar hutang BRI teh berarti ahli surga tanu maot teh da kaleungitan tapi lamun mamah alhamdulillah mamah gancang maot geuningan berarti eta keur hirupna ngabeberatan salaki wae ngan anjuk ngahutang we si eta bari jeung tara bebeja. Jadi saling bersaksi atas kebaikan ini yang disebut dengan ayyukum ahsanu amal. Waj'alna lil muttaqina imama wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Mari kita bersaksi dengan kebaikan. Saya bersaksi atas kebaikan Kang Ustad Aep. Saya bersaksi atas kebaikan Kang Ustad. Sata Kang teh? Kang Ustad Dedi. Kang Ustad Dedi bersaksi atas kebaikan Pak Ustadz Jujun dan semuanya bersaksi atas kebaikan kita. Inilah kehidupan kita yang harus saling selamatkan satu yang lainnya. Urang silih salamet ke di dunia masih kene urang bisa silih ingetan leres teh Pak. Ke di akhirat mah urang geus teu bisa silih ingetan sebab naon masing-masing diri urang mempertanggungjawabkeun diri urang masing-masing. Matak lamun aya nu ngingetan tong nyeri hate. Lamun budak aya nu nyarek tong nyeri hate malihan kuda bersyukur ke Allah masih kene aya nu curak carek ke anak urang alhamdulillah nya mata komitmen diri dina diri urang sok silih asa silih asih silih asuh silih pikanyaah sareundek saigel sabobot sapihanean kacai jadi salewi bari babarengan ngaji kadarat jadi salogak bari babarengan salat urang turunan silih wangi silih mere wawangi silih salametkeun nya silih lindungi entong urang iri ku pangaboga batur mudah-mudahan urang sadayana sing aya dina ganjar kawilujengan amin ya Allah ya rabbal alamin ayyur fa'al ilmu dicabutna ilmu ku Allah subhanahu wa ta'ala matak ayana Kang Aep nya sagala kakurangan ieu madrasah sing janten tanggung jawab urang sarerea sabab ieu madrasah anu bakal nyalametkeun warga masyarakat di dieu bakal nyalametkeun generasi urang sadayana ayeuna geus saeutik jalmi anu kepedulianna kirang kana kepentingan umum jeung kepentingan agama urang sadayana ayyurfa'al ilmu dicabutna ilmu ku Allah subhanahu wa ta'ala naon akibatna lamun ilmu geus dicabut ulama geus pada maot sanggeus ayyurfa'al ilmu wa yasbutal jahlu kebodohan akan merajalela tadi ruksakna umat Islam anu ibadah tapi bodoh teu ngagaduhan elmuna sakedap deui urang bade ngalaksanakeun Idul Kurban urang rek ngasanakeun hiji bulan anu agung nyaeta bulan Rayagung nu disebut bulan Julhijjah naon ritual ibadah nu kudu dilaksanakeun nu kahiji urang saum nu disebut saum tarwiyah sareng saum Arafah saum tarwiyah kaping 7 saum Arafah kaping 8 tasrik 9 10 11 12 haram puasa jadi salah sawios anu diharamkeun puasa teh nyaeta hari tasrik jadi anu rawan teh puasa teh tanggal 8 rada rawan teh sabab ye ayeuna di dieu jam 11 berarti di Arab sekitar ayeuna teh Isya terus teh ayeuna pernah ke Arab ya lamun ayeuna di jam 11 di Arab teh Isya lamun engke urang tahajud jam 3
di Arab sekitar setengah 12. Urang sholat subuh di Arab sholat tahajud. Urang sholat duha di Arab sholat subuh. Jadi helaan urang anu rawan Ustad ketika kita puasa Arafah ya, sabab diharamkan puasa dina hari tasyrik setelah Arafah, setelah wukuf di padang Arafah, urang masih kene puasa anu wukuf geus beres, kan berarti orang jatuhnya puasa dina hari tasyrik. Nah, tapi da eta mah perbedaan waktu, mata urang niatkeun weh yakin bahwa dina hari tarwiyah orang puasa, dina hari Arafah oge orang puasa, anu mampu puasa. Pak Jujun eta aing mah boga penyakit mah akut kumaha kitu tong baru ning puasa tarwiyah, puasa Arafah, puasa wajib ge kuring mah loba bolong nyanggeus we takbiran ke malam Idul Adha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ya Pak Jujun kuring mah takbiran oge sok tunuh teu kuat ya, nyanggeus we lah salat Idul Adha we engke isuk-isuk nyaeta Idul Adha ge saya janji rek mancing moal Idul Adha nyanggeus we mending modal mantog berangkat haji teu gableg duit majarkeun teh 45 juta. Atuh umroh we umroh nu 27,5 hotel berbintang 4, hotel bintang 5 28.500.000 bersama Amanah Putra, atau abatur boleh, ambasador banyak. Hayang nu murah aya 7.000 ka mana gonobak Pak Jujur masuk heuri lain heuri kuring mah bener aya ka Arab ngan 1,5 juta lewat mana, lewat Cidolog apa ya laut teh ka ditu tuh penting irahan nepina da urang mah biasa sok loba tuar-tawar mangkat ke 212 ka ditu ka Monas puguh Monas teh naik 25.000 jeung turun nawar ibu-ibu atuh naekna jeung turun geus 12.500 keun mah sok bae 12.500 ditaekeun ku aing ngan turunna loncat daek sia yo ka Monasna naik lift tet ka luhur ningali Jakarta ti luhur kan batur mah turun deui make lift da 25.000 urang pan nawar 10.000 naik make lift turunna loncat almarhum balik tah tong loba nawar entong soba nawar sok mangga anu bade berangkatnya biasana kalau selepas bulan Zulhijjah selepas haji itu lebih murah ya 27 juta bisa ya teu sanggup Pak Jujun kuring mah kurban weh inna a'tainakal kausar fasholli li rabbika wanhar. Parentahna jelas, regulasinya jelas. Itu adalah surat ke-108, salah satu surat Makkiyah anu dilungsurkeun di Mekah nalika Kanjeng Nabi keur ngaliung jeung para sahabat kita ngobrolkeun ilmu. Kanjeng Nabi mah tara ngobrolkeun ngarumpi jiga ibu-ibu tara pasti nilai manfaat jeung kailmuan nu dicarioskeunana. Tiba-tiba Kanjeng Nabi ngalenyap lep we tidur, sahabat teu aya nu wantun ngagugahkeun sabab naon benten bobona Kanjeng Nabi ieu nu ayeuna menikeun kaleulep pisan. Teu lami Kanjeng Nabi gugah, begitu gugah Kanjeng Nabi tersenyum manis indah. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, tidurmu begitu lalap, berjumpakah engkau dengan Allah? Dan begitu engkau terbangun, engkau tersenyum, senyummu begitu indah. Ada apa ya Rasulullah? Aku baru saja mendapatkan wahyu. Tentang apa ya Rasulullah? Inna a'tainakal kausar. Sesungguhnya Allah sudah mempersiapkan bagi engkau, memberikan bagi engkau adalah nikmat yang besar. Ada yang mentafsirkan adalah sebuah telaga yang luas di surganya Allah Subhanahu wa taala. Fasalli, maka salatlah, li rabbika wanhar, dan berkurbanlah. Sok
nu teu gaduh artos 40 juta keur ibadah haji, umroh 27 juta. Nu teu sanggup umroh 2.400.000 saurang. Tujuan jadi 23.500.000. Menang sapi anu rada begang. Arek 2,4 juta. Ayo. Pak Jujun kuring mah boga 5 juta tapi embung sapi, berangkat ke Garut. Aya domba Garut. Pak Jujun kuring mah teu boga, ngan boga 1.250.000 aya di Jampang Tegah. Embe begang. Jadi lamun sapi kan takbiranna lantang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lamun domba, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lamun embe pegang, Allahu Akbar. Jadi kumaha dombana, kumaha sapina takbiran oge. Nong teu beli baju-baju acan mah handapeun bedug. Ya, silahkan ada pilihan, mampu berangkat haji berangkat, mampu na umroh, mampu na sapi mangga, mampu na domba Garut mangga, mampu na domba wae, nya aya domba ya embe, ari embe ipis bulu kandel daging, lamun domba kandel daging ipis bulu, dibalik, kandel bulu ipis daging, ari ibu-ibu kandel daging ipis bulu ya, embe apa daging, embe apa domba. Jadi pilihan mah aya ya. Saum we lah nu gampang, saum Arafah sapoe silih ingetan da geus boga WA ieu mah ceu engke emutannya tanggal 8 Julhijjah uing arek sahur rek puasa Arafah ceuk Pak Jujun teu naon bawa Pak Jujunna aku ring marek 2 poe jeung tarwiyah mangga kade sampai ini harus besar Pak, harus lebih mewah daripada Idul Fitri. Kadang-kadang orang pemahaman di lembur cenah ye Pak Jujun, Idul Adha mah eta mah lebaran haji. Nu geus berangkat haji lebarana puasa Allah Pak. Bapak-bapak anu berangkat ibadah haji justru teu salat Id di ditu mah eueuh salat Id. Keur anu ibadah haji mah di ditu teh wukuf di padang Arafah. Jumratul Aqobah, hari tasrik, Jumratul Ula dan Jumratul Usta, mabit di Mina, rangkaian ibadah haji keur capek-capena borora ngalaksanakeun salat Idul Adha teu aya. Keur saha? Keur urang nu di dieu. Lain keur si haji, lain. Si haji mah keur di ditu. Ieu sangat dahsyatnya. Tinggal 17 poe deui. 9 Juli nanti. Wukuf di padang Arafah itu. Tak mudah-mudahan orang sing berangkat sadayana amin. Atau usaha saha di dia meureun mangkat kabeh mah. Di absen. Hoyong angkat hoyong. Urang yakin semakin yakin lamun geus berangkat. Insya Allah. Pak Jujun geus 4 kali berangkat, 1 kali haji, 3 kali umroh. Sadayana teu aya anu ngaluarkeun artos nyarira. Tahun 2003 2004 saya diberangkatkan oleh Kapolwil Bogor. Ketika juara lomba khutbah Jumat se-Jawa Barat, saya diberangkatkan dengan fasilitas ONH Plus, pulang dari Mekah punya gelar Haji Jujun Junaidi, Nurdin Kosasih nurut dinas ongkos dikasih. I have 3 brother and 3 sister, so I am number 5. Saya punya 3 saudara laki-laki dan 3 saudara perempuan dan saya anak yang kelima. Usia kelas 1 SMP, my father is dead. Bapak aing pae. Mamah ke Saudi jadi TKW, 8 tahun jadi TKW. Ibu saya namanya Fatimah. Setelah 8 tahun di Mekah jadi TKW, diberangkatkan ibadah haji kudununganana 2 kali. Uih ka Subang, da kuring mah orang Subang, Kampung Mayasuta, Desa Rancabango, Kecamatan Patok Besi, Kabupaten Subang. Balik di Subang, mamah goga gelar Hajah Fatimah Nurjanah. Tapi Nurjanahna lain saya surga Kang Aep, Nurjanahna teh nurut kerja di sana. Dah haji TKW eta mah. Jadi haji mah kumaha duitna. Aya Haji Nurjanah nurut kerja di sana. Anakna Nurdin Kosasi nurut dinas di ongkos dikasih.
lanceukna politisi partai Golkar diberangkatkan ku partai boga gelarna Autis Abdul Qohar atas utusan partai Golkar eta alusnya Haji Mansur nu penting mah tong jadi Haji Dul Majid balik ti haji ngedul sia ka masjid nu lieur tama sabab haji yang mabrur lain haji anu make kopiah bodas lain anu kudu make jubah bodas lain, tapi haji sepulangnya dari sana ibadahnya semakin lekat, ibadahnya semakin khusyuk, akhlaknya semakin bagus, itulah haji. Lain pedah wah itu disebut bapak haji tapi tara sholat pan liar eta ya, bapak haji tapi tara puasa ya liar eta ya. Jadi haji itu insya Allah dia akan lebih baik dari yang belum haji. Al-hajj Arafah, haji adalah Arafah. Kenapa yang umroh 1000 kali belum disebut haji? Sebab umroh itu tidak ke Arafah. Umroh itu yang pertama mikot ya, mengambil niat labbaik Allahumma umrotan ya, kemudian tawaf, beres tawaf kemudian sa'i, beres sa'i kemudian tahallul, selesai umroh. Kalau haji mikot, tawaf, sa'i, mabit di Mina, kemudian wukuf di Arafah, kemudian jumratul aqobah, jumratul ula dan jumratul usta, baru tahallul. Jadi kalau haji tahallulnya di tempat jumroh, kalau umroh tahallulnya di Bukit Marwah ya. Jadi itu bedanya memang jauh dan doanya sama, Allahumma hajjan hajjan mabrurah amin, wa danban danban maghfurah amin, wa syai'an syai'an maskura amin, wa tijaratan lan tabur ya aziz ya ghafar ya arhamar rahimin. Itu enaknya haji itu ada wa tijaratan lan tabur, dan berikanlah aku perniagaan yang menguntungkan. Mudah-mudahan orang sing diuntungkan, ngajual sawah hayang 30 juta lakuna 60 juta amin, ngajual imah hayang 150 juta lakuna 200 juta amin. Lamun orang boga pakaya mudah-mudahan sing berangkat ibadah haji amin, sing bisa ngalaksanakan umroh amin, sing bisa ngalaksanakan penyembelihan hewan kurban. Sebab ancaman jalmi anu boga duit tapi teu nyembelih hewan kurban, saur Kanjeng Nabi, jangan pernah mendekati tempat sujudku, dikapirkeun. Awas aya di dia anu saumur-umur can pernah kurban, belah mana diukna kurban lain ke nu beunghar lain ya, awas ya, kurban lain ke nu beunghar ya. Quran inna a'tainakal kausar fasolli li rabbika wanhar. Dalam 1 tahun 1 kali, dalam 1 kali hidup 1 kali, itu wajibna. Bahkan punten lain abdi agung kupayung butut, saya dengan istri sudah komitmen bagi haji jujun, melaksanakan kurban itu wajib hukumnya setiap tahun. Jadi kuring maksakeun kayen keur teu boga ge kumaha we nabung ti ayeuna ge kakarek aya 1.300.000 lah. Mudah-mudahan kan masih lila tas sampai tanggal 8 ya gitu. Mudah-mudahan ditambahan amin ya robbal alamin. Ya sanggup tuh ya kadeh. Ini ada cerita Pak, saya ingin menyampaikan filosofinya, ini penting sekali. Baginda Nabi Ibrahim alaihissalam ya, baginda Nabi Ibrahim alaihissalam tidak pernah lelah untuk berdoa sampai beliau mendapatkan gelar Khalilullah. Karena apa? Filosofi kurban itu dari Nabi Ibrahim alaihi salam. Dia setiap hari itu mengembala Pak, mengembala domba, buka domba 100. Malaikat Jibril nyarioskeun ka Allah, Gusti abdi hoyong terang kunaon Nabi Ibrahim nepikeun ka Gusti masihan gelar Khalilullah. Sok cobaan, andaikan penghuni bumi jelema nu aya di bumi dihijikeun kaimananana dibandingkan jeung keimanan jeung kacintaan Kanjeng Nabi Ibrahim ka Allah, tai kukuna. Coba bayangkeun Pak, ya iman bapak-bapak nu aya di dieu, nu aya di Prancis, nu aya di Inggris, dihijikeun jeung kaiman jeung kacintaan Kanjeng Nabi ka Kanjeng Nabi Ibrahim, teu aya tai kukuna. Moal bisa ngaleuwihkeun kacintaan Kanjeng Nabi Ibrahim ka Allah Subhanahu wa taala. Kuring mah sedih hayang nangis palamun sakeun kisah Kanjeng Nabi Ibrahim cintana ka Allah Subhanahu wa taala. Hiji mangsa Kanjeng Nabi Ibrahim kadongkapkan ku saha? Ku malaikat Jibril. Ya Ibrahim, berapa banyak domba nu dipikabogaku hidup? Ada 100 domba. Bolehkah aku minta 1/3 dari domba yang kau miliki?
Bayangkeun lamun ayeuna Kang Haji Ahep di dieu boga domba 100, datang kades rek menta 33 kira-kira dibawa dibikeun moal. Kang Ahep teh ku aing dibejakeun ka si pajujun polisi ieu sugan teh desa teh ngarampok apa rek menta keur kurban ya. Apa jawaban Nabi Ibrahim? Boga domba 100 dipenta 33 ambil. Padahal silakan. Rek dibayar aliman. Lalu bagaimana aku untuk menembus domba-domba yang akan kukurbankan ini? Kata malaikat Jibril, tebus saja dengan tasbih. Kemudian malaikat Jibril membaca tasbih. Yuk sami-sami orang ngawaskeun tasbihna. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kan sakitu dibelina loba 33 teu make duit make tasbih. Urang ge jika lamun dagang mending keneh kitu. Ayeuna mah anu dagang kolontongan datang tetangga ieu ember sabaraha teu kedah ku artos ku tasbih subhanallah walhamdulillah. Insyaallah urang dagang emas aya tetangga meuli emas, Pak meser emas ieu 2 gram ieu artosna teu kedah subhanallah. Genah jiganya bapak balik di pasarnya mawa duren 4 siki tetangga minta 2 siki ieu artosna subhanallah. Ibu tos meuli kerudung 4 datang mitoha minta 2 langsung dibikeun nu penting mah mitoha maca subhanallah walhamdulillah. Ibu boga salaki hiji-hijina tetangga minta salaki urang subhanallah beak jigan. Aduh ya Allah, imana Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Ya mudah-mudahan lah santriwan santriwati al hidayah ieu mudah-mudahan sing jiga Kanjeng Nabi Ibrahim, amin. Dongkap deui malaikat Jibril teh ya Muhammad ya Ibrahim. Ternyata teu cukup geuningan domba 33 teh. Rek naon deui atuh ka dieu? Nambihan deui we 2/3. 2/3 berarti 60 kan? Genap. Apa jawaban Ibrahim lamun urang wah jigana geus langsung lapor ke KPK nya, ke Kodim, ke Polres. Iman teu silahkan kau ambil sepertiga yang kumiliki. Ini uangnya ya Ibrahim. Tidak perlu, cukup dengan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Candaku Nabi Ibrahim. Dongkap deui da malaikat memang akan nguji keimanan Nabi Ibrahim. Ya Ibrahim temahi rek kumaha tuh saya ingin ambil semuanya. Coba bayangkan boga domba 100 dipenta 100, apa kata Nabi Ibrahim? Subhanallah. Masya Allah. Aya teu jalmi anu kitu. Pak Jokowi kitu teu, Pak Marwan kitu teu, teu aya mal aya Pak. Jadi lamun Pak Jujun tadi menyampaikan andaikan manusia di muka bumi ini disatu-satukan keimanannya dibandingkan kecintaannya dengan cintanya Nabi Ibrahim kepada Allah, maka tidak sebanding dengan cintanya Nabi Ibrahim kepada Allah Subhanahu wa taala. Ai urang geus tepikeun kadinya teu cinta urang ka Allah Subhanahu wa taala. Jauh kenehnya panya. Masyaallah. Sampai akhirnya Nabi Ibrahim datangi oleh malaikat Jibril. Ya Ibrahim, tidak salah ternyata ketika Allah memberikan engkau adalah geral Khalilullah. Kau minta sepertiga kau berikan, dipenta deh 2/3 dipasihkan, dipenta sadaya dipasihkan. Kenapa ya Ibrahim? Apa jawaban Ibrahim? Katakan wahai Jibril. Apalun ternyata Ibrahim. Katakan wahai Jibril kepada Tuhannya Ibrahim, kepada Tuhannya Jibril, jangankan unta, jangankan kambing, andaikan suatu saat Allah memberiku seorang anak laki-laki, lantas Allah memintanya untuk dikurbankan, maka aku akan berikan demi cintaku kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Masya Allah. Jadi hakikatnya kurban itu nadarnya Nabi Ibrahim alaihi. Tidak lama kemudian
Ibrahim mendengar kabar istrinya yang sudah tua rentang, yang sudah tua 99 tahun usia hamil, dan Ibrahim pada saat itu usia 100 tahun baru istrinya hamil. Urang mapan geus ngarasula Gusti ieu kawin geus 4 balik kawin aing teu reuneuh-reuneuh. Nabi Ibrahim 100 tahun, Siti Hajar 99 tahun. Ini dijelaskan di dalam Al-Qur'an. Aku tidak akan pernah lelah untuk meminta dan berdoa kepadamu ya Allah, tidak akan pernah lelah dan capek untuk meminta kepadamu ya Allah. Urang mah lamun ngadoa kakarek oge ngadoa penting ieu hayang ke 2 minggu kaharep dikabulkeun teh Pak. Kadang kakarek dina proses Ustad urang mah geus ambek-ambekan. Aya istri teh jampang tengah ngadoa 40 peuting Gusti abdi umur geus 27 tahun sakedeung deui 30 tahun tapi jodoh teu aya wae Gusti. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa wa kama alafta bainahuma Yusuf wa Zulaiha wa kama alafta bainahuma Sayyidina Ibrahim wa Syara wa kama alafta bainahuma Muhammadur Rasulullah Khadijatil Kubra. Gusti abdi paparin jodoh pameget anu soleh, jodoh pameget anu tanggung jawab, jodoh pameget anu dipikaharep ku agama abdi Gusti. Ngadoa 40 poe 40 peuting kaluar ti imah digonggong ku anjing. Gusti aing minta jelema galaka dibere anjing. Geus kitu lumpat pertek lumpat ari anjing sifatna lamun ningali jelema lumpat diudag eta jelema teh. Gusti abdi teh salah ngadoa minta jodoh mudah-mudahan abdi diudag-udag anjing gedebuk labuh-labuh deui Gusti dicocok anjing aduh nyari rabies ambu eta jelema ambu ambak-ambakan Gusti abdi teh minta jodoh abdi teh salat bari jeung puasa minta jodoh tapi kunaon kalaka dicocok anjing kena penyakit rabies dibawa ke rumah sakit dirawat 7 poe dan rabiesna rada parah dirawat ku dokter. Alhamdulillah 1 tahun kemudian ada cerita timbul chemistry dokter jeung manehna akhirnya 1,5 tahun menikah jeung dokter. Kakarek ngomong Gusti gara-gara anjing aing jadi kawin jeung dokter tuh leres deh Pak. Jadi dina proses urang sok ambek kira-kira lamun manehna kaluar ti imah teu diudag anjing panggih moal jeung dokter. Mun manehna teu digegel anjing panggih moal jeung calon salakina di rumah sakit. Jadi eta kadang-kadang urang sok langsung suudon ka Allah padahal aya rahasia Allah anu nungguan. Eta diudag anjing labuh digegel anjing dibawa ke rumah sakit dirawat proses sabab Allah rek manggihkeun jeung dokter anu kasep dokter anu bager anu gajihna 12 juta sabulan. Ari sia geus ambek-ambekan kakarek digegel anjing. Terus teh Bu? Tah, ini kita harus sabar dalam prosesnya. Rahasia Allah itu tidak akan pernah ada yang tahu. Siapa yang menjamin turun ti panggung Pak Jujun hirup keneh? Aya teu nu ngajamin. Aya teu nu ngajamin Pak Jujun balik ti dieu masih keneh panjang umur nepi ka imah. Aya nu ngajamin? Teu aya. Aksirhu zikrul maut, perbanyak ingat-ingat kematian. Fa innahum yumahusa dunuba, sesungguhnya mengingat-ingat kematian akan mengurangi dosa. Wa yujahidu fid dunya, dan jangan selalu cinta dengan perkara dunia. Kemudian lahirlah Nabi Ismail alaihissalam sesuai dengan nadar. Jangankan unta, jangankan sapi, jangankan domba, andaikan suatu saat Allah memberiku seorang anak laki-laki satu-satunya yang aku harapkan, yang aku dambakan ketika usia 100 tahun dan istriku 99 tahun, maka Allah memintanya aku akan berikan demi cintaku kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Lalu pada tanggal 6, 7 dan 8 Nabi Ibrahim bermimpi menyembelih anaknya. Pada malam terakhir, pada malam pertama Ibrahim masih gundah, apakah ini perintah Allah apa godaan setan. Malam kedua juga sama, apakah ini perintah Allah atau godaan setan. Ini diabadikan di dalam Al-Quran. Dan baru pada malam hari tasyrik, di mana besoknya kita wukuf di padang Arafah bagi yang ibadah haji,
Ibrahim mampu mentakwilkan mimpinya sebagai sebuah perintah dari Allah, sebagai satu tagihan dari Allah akan nadar yang pernah diucapkan oleh Nabi Ibrahim ketika didatangi oleh malaikat Jibril. Andaikan Allah memberiku seorang anak, maka aku akan berikan demi cintaku kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak urang mah sok loba janji tapi tara dipenuhi. Gusti angkleng-angklengan ieu kena ku tsunami di Aceh, pamajikan jeung salakina angkleng-angklengan. Aya nu bisa nyalametkeun angin Gusti, abdi di tengah lautan anu sakieu jerona Gusti. Anu bisa nyalametkeun abdi angin Gusti. Abdi janji Gusti, lamun abdi nepikeun ka salamet ka pinggir laut, abdi bisa sirup deui di pinggir laut. Abdi janji Gusti, abdi anu sok sulaya kana masalah salat rek tepat waktu, abdi anu sok sulaya kana janji rek tepat waktu, abdi anu sok sulaya tina ngalaksanakeun ibadah rek tepat waktu Gusti. Asal salametkeun abdi nepikeun ka darat Gusti, disalametkeun ku Allah, tiba-tiba aya pelampung salamet nepikeun ka dasar, manehna bisa nepi deui di pantai. Saminggu kemudian Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bapak kan baheula kerjanya ke di lautan jeung mama, majalkeun lamun ke si darat bapak ngadenge adan rek lumpat ka masjid. Hari mama paneta mah ke di laut, ayeuna mah bapak geus di darat. Leres teh Bu, urang masuk pohon ngajarkeun teh eta mah baheula keur di laut atuh mah mun ayeuna mah bapak geus di darat mah meunang telat 10 menit wae mah kagok ieu pan keur bisnis sugana pi jadian tuh geus poho deui kanu kamari teh. Ibrahim anak hiji-hijina teh boga saldo, namun aja boga anak 4 dipencit hiji aya 3 kene, budak 7 dipentak ku Allah 2 aya kene 5. Ibrahim hiji-hijina. Kebiasaan bangsa Mekah pada waktu itu adalah setiap bayi perempuan pencit, bayi perempuan pencit, dan Ibrahim mampu merubah sebuah kebiasaan. Diberi anak lelaki hiji-hijina, diperintahkan oleh Allah untuk disembelih. Ibrahim tetap musyawarah, datang kepada istrinya Siti Hajar, wahai istriku, ada apa ayah? Sudah 3 malam ayah ngimpi, dina sajroning ngimpi ayah kudu kurban. Eta respon anu jadi pamajikan, wahai suamiku, apakah unta biar aku yang mencarikan, apakah sapi biar aku yang mencarikan? Mama, namun mencit onta bapak geus biasa, mencit sapi geus biasa, komodo mak bapak geus biasa. Lalu apa yang diperintahkan oleh Allah jika engkau begitu berat? Wahai suamiku, aku diperintahkan oleh Allah dalam 3 malam ini terus Allah memerintahkan aku untuk menyembelih siapa? Menyembelih siapa? Gak tega mah, menyembelih siapa? Anakmu Ismail mah. Lamun orang jika nak narisia aing 7 bulan ngandung, saya mengena-ngena wae geus gede dipenjitnya wae dan pasti gitu orang mah. Tapi apa jawaban istrinya Nabi Ibrahim alaihissalam? Bismillahi Allahu Akbar, Bismillahi Allahu Akbar. Dia lempar godaan setan yang menggodanya. Wahai Siti Hajar, jangan kau berikan anakmu, jangan kau sembelih anakmu, itu perintahku, itu perintah setan. Bismillahi Allahu Akbar. Maka hakikat Jumratul Aqabah bukan melempar setan, tapi melempar sifat setan yang ada dalam jiwa manusia, melempar sifat hewani yang ada pada jiwa manusia. Lain melempar setan, ulah macam jumrot yang ngelempar setan. Oh, ari cek setan teh ari sia sesama setan, jangan saling melempar. Sia ge duitna duit korupsi dipakai berangkat ka dieu ge. Berarti sia setan aing setan kunaon sia ngelempar aing, ku aing dilempar deui sia, kan gitu. Aduh, aya setan di dieu. Nya aya wae. Jadi menghilangkan sifat setan yang ada di hati kita, jiwa iblis yang ada di hati kita, jiwa serakah yang ada di hati kita, jiwa hewan yang ada di hati kita, kita lemparkan. Itu Bismillah Allahu Akbar hakikatnya. Lain ngelempar setan ya. Datang eta setan, itu setan mah da kuat atuh. Urang makan sakeureung geus nyerah lamun ieu mah. Wah, camplang hujan geus tah balik deui weh. Kunaon kan kitu nya. Setan mah henteu tah. Urang mah lamun ayeuna we aya kenaikan kelas, geus peuting camplang cangkurileung dina bilik geus curang-curang ngayang balik. Setan teh geus aya ngageroan.
setan mah henteu, Ibrahim geus teu kena ka pamajikanana, pamajikan teu kena, anakna didatangan Ismail. Sakedeung deui bapak sia mawa tambang tah, sakedeung deui bapak sia mawa bedog tah, tadi geus ngasa bedog syarek dipencit ngeunah teuing sia lawan boga bapak kitu mah kitu kan ya, lawan ngeunah teuing sia dipencit can kawin. Tapi apa jawaban Nabi Ismail? Bismillahi Allahu Akbar, Bismillahi Allahu Akbar, Bismillahi Allahu Akbar. Dia hilangkan sifat setan dan sifat hewan yang melekat pada jiwa Nabi Ismail alaihi salam. Inilah makna daripada mendidik anak yang sebenarnya. Datang eta Nabi Ibrahim ke Nabi Ismail, ada permintaan yang ingin aku sampaikan kepadamu, tapi ayah begitu berat menyampaikannya kepadamu. Ada apa ayah? Aku harus berkurban atas perintah Allah. Sudah 3 malam ini aku bermimpi untuk menyembelih kurban. Apa ayah? Domba biar Ismail yang nyari, unta biar Ismail yang mencari. Mail, ayo onta jeung domba ayah geus biasa, lalu apa yang harus ayah sembelih? Kenapa ayah begitu berat berbagi ayah? Aku harus menyembelih apa ayah? Menyembelih engkau anakku. Bari ditangkep. Bagaimana seorang bapak tega menyembelih anaknya? Apa jawaban Ismail? Lamun anak orang kumaha ari sia bapak? Aing can kawin mesti pencit. Apa jawaban Nabi Ismail? Ayah, asal jangan kau katakan ini kepada ibunda ayah. Ananda, ibumu sudah tahu. Kalau ibu sudah tahu, ibu sudah ikhlas, ayah sudah ikhlas, maka ayah lakukanlah, niscaya ayah akan mendapatiku dalam keadaan ikhlas. Itu Quran yang menjelaskannya. Bayangkan, itulah pola pendidikan. Suaminya soleh, istrinya soleh, anaknya pun akan soleh. Tapi lihat dari bapaknya Nabi Musa alaihissalam, bapak lanjutan Nabi Musa yaitu Fir'aun. Fir'aunnya tidak soleh, bahkan penguasa yang zolim, tapi karena istri Fir'aunnya soleh, Siti Asya, maka anaknya anaknya Nabi Musa alaihissalam juga soleh. Tapi lihat Kan'an itu adalah anak durhaka. Padahal bapaknya seorang nabi yaitu Nabi Nuh alaihi salam. Kenapa Kan'an durhaka? Karena istrinya Nabi Nuh juga durhaka. Inilah kenapa kalau saya tadi mengatakan wajar ruksak bangsa karena ibu-ibunya ruksak, bejat bangsa karena ibu-ibunya bejat. Karena apa? Ismail baik karena ibunya juga baik. Nabi Nuh tidak baik, Kan'an tidak baik karena istrinya Nabi Nuh juga tidak baik. Jadi peran ibu sangat penting di dalam mendidik anak-anak kita. Setiap hari ibu-ibu zikir untuk mendoakan anak-anaknya. Setiap hari paling tidak bapak-bapaknya memegang kepala anaknya. Rabbi habli minas solihin, Rabbi habli minas solihin. Paling tidak 8 kali dalam satu hari. Ibu ayat salaki ibu ngusap anak 8 kali sapoe bari ngadoakeun, ya Allah berikan kami keturunan anak yang soleh. Ayat tuh ayah. Kadang panggih oge, apa kabar bro? Guys, kabar guys? Mah eta bapana nyebut bro, anakna guys. Naik motor, kemana nyet? Tembalan ku baturan ka sakola nying. Padahal anak cemai jeung biijah. Milu nyet, hayu nying, terekel anjing naik kana motor monyet. Ini generasi anak kita, mudah-mudahan teu aya di dieu. Amin. Kita lanjutkan Nabi Ibrahim, tapi jangan pada nangis. Dengan Nabi Ismail alaihissalam, berangkatlah dia yang disebut ke Jabal Kurban. Ini kesolehan seorang anak. Kenapa saya jelaskan di kenaikan kelas ini? Karena mudah-mudahan anak-anak kita seperti Nabi Ismail, amin. Orang-orang tuanya seperti Nabi Ibrahim, amin. Seperti Siti Hajar, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dan kebetulan kita akan menghadapi bulan Rayagung atau bulan Zulhijjah atau bulan Haji, dan inilah kisah yang perlu diketahui oleh kita semua. Kenapa kita harus berkurban? Bayangkan anak sudah dipenggal, ikat tangannya. Seorang bapak menyembelih anak kandung. Seorang bapak melepaskan ruh dari nyawa anak kandungnya. Atas apa? Atas perintah Allah. La ta'ata li makhlukin li maksiatin khaliq. Tidak ada ketaatan kepada makhluk yang mengajak bermaksiat kepada Allah. Kalau ini sebuah perintah, apapun harus kita laksanakan demi cinta kita kepada Allah. Ibrahim tengadah. Nah, ada permintaanmu sebelum ayah melakukan ini. Ditelungkupkan Ibrahim Ismail karena nggak tega melihat wajah. Engkau adalah darah dagingku dan aku adalah ayahmu. Jangan tatap aku seperti itu wahai ayah. Ditutup.
Ada permintaanmu nak sebelum ayah melakukan ini? Ayah jangan pernah ini katakan kepada bunda ayah. Bunda sudah tahu nak. Kalau bunda sudah tahu, telantangkan aku ayah. Ditelantangkan akhirnya. Kemudian Ibrahim meminta pertolongan kepada Allah dengan bertakbir. Inilah hakikat takbir yang kita baca. Makanya takbir sebelum Idul Adha dengan takbir Idul Fitri berbeda. Idul Fitri takbirnya hanya 1 hari setelah kita melaksanakan sholat Idul Adha, Idul Fitri. Tapi takbir Idul Adha itu sampai 3 hari setelah kita melaksanakan sholat Idul Adha, yaitu pada hari Tasyrik, ketika baginda Nabi Ibrahim mampu mentakwilkan mimpinya sebagai sebuah perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Nabi Ibrahim, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ditembalanku anakna bari jadi La ilaha illallah wallahu akbar. Datanglah malaikat Jibril, Allahu akbar walillahil hamd. Artinya berbarengan Ibrahim, Ismail dan malaikat Jibril. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahi Allahu akbar. Ibrahim mendapati darah keluar dari pedangnya yang sudah terhunus, dan Ibrahim yakin anaknya sudah terkapar tak bernyawa dan sudah lepas ruh dari jasadnya Nabi Ismail alaihissalam. Ibrahim tak kuasa untuk memandang ke bawah. Ketika Ibrahim meminta, kemudian mencoba untuk menguatkan hatinya melihat Nabi Ismail yang sudah tergeletak tak bernyawa, begitu Ibrahim menatap ke bawah, ningali dia, Mail, Ismail tadi itu kan, Mail kamu di mana nak? Ternyata Nabi Ismail ada di atas sebuah bukit sambil berkata, ya, aku di sini ya. Ibrahim tak melihat Ismail tergeletak, yang adalah seekor kibas yang dibawa dari surga, yang dikurbankan oleh putra pertama Nabi Adam, yaitu Habil, ketika kisah Habil, Qabil, Iklimah dan Lambada. Dan satu-satunya kurban yang diterima adalah kurbannya Habil yang diterima, dan kemudian dibawa oleh malaikat Jibril menggantikan jasadnya Nabi Ismail alaihissalam. Dalam sebuah perdebatan akidah yang membuat kita terharu, kemudian Ismail ditanya oleh malaikat Jibril, wahai Ismail, siapa yang lebih soleh di antara engkau dan aku? Kata Ibrahim, aku dong ya. Kenapa engkau berpendapat engkau lebih soleh daripada aku? Kata Ismail, aku punya nyawa satu-satunya ayah. Allah meminta aku berikan demi cintaku kepada engkau dan cintaku kepada Allah. Masya Allah, subhanallah, begitu dalamnya cinta Ismail kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, begitu taatnya seorang anak kepada bapak. Sementara kita sudah tidak melihat lagi ketaatan seorang anak kepada bapaknya. Bahkan banyak anak yang membunuh bapaknya, banyak anak yang menyakiti bapaknya, banyak anak yang tidak taat kepada bapaknya dan sering berkata kasar kepada ibunya. Ya Allah, semoga anak-anak kita seperti Nabi Ismail alaihissalam, amin. Semoga kita bisa jadi seorang bapak yang menjadi tuli tauladan buat anak-anak seperti Nabi Ibrahim alaihissalam, amin. Kemudian Ibrahim menjawab, wahai anakku, aku yang lebih soleh. Kenapa ayah? Aku punya anak satu-satunya, dan aku nggak punya saldo anak, nggak punya 2 anak. Aku punya 1. Allah meminta aku berikan demi cintaku kepada Allah. Ibrahim kekeh bahwa Ibrahim yang paling cinta kepada Allah, kayak punya anak satu-satunya. Ismail juga kekeh, Ismail yang punya nyawa satu-satunya. Jadi artinya apa? Ibrahim tidak punya saldo anak, Ismail tidak punya saldo nyawa, tapi cinta mengalahkan segala-galanya. Datanglah malaikat Jibril, Allahu akbar walillahil hamd. Wahai Ibrahim dan Ismail, yang sesungguhnya lebih soleh di antara kalian adalah kuasa Allah. Wahai Ismail, andaikan Allah tidak menggantikan engkau dengan seekor gibas, kau akan menjadi catatan sejarah, menjadi seorang anak yang dibunuh oleh bapak kandungmu sendiri. Dan wahai Ismail, wahai Ibrahim, andaikan Allah tidak menggantikan Ismail dengan seekor gibas, maka kau akan menjadi catatan sejarah, menjadi seorang bapak yang membunuh anak kandungmu sendiri. Allahu akbar walillahil hamd. Itulah kuasa Allah Subhanahu wa ta'ala.
tina kisah ieu urang bisa ningali betapa ketika Nabi Muhammad mengatakan barang siapa orang yang punya keluasan rizki teu wani ngorbankeun satu ekor domba pun jangan pernah mendekati tempat sujudku, artinya sudah dikafirkan. Maka silahkan tinggal dipikirkan, kalau Ibrahim tidak punya saldo anak, kalau Ismail tidak punya saldo nyawa, sementara bapak dan ibu masih ada uang 3,5 juta, bisa teu wani melinu 2,5 juta. Masih keneh urang boga motor 3, bisa teu dijual hiji, dibelikeun domba hiji, sesana ditabungkeun deui. Ini tinggal keberanian. Setelah saya menyampaikan kisah ini, sudah gugur kewajiban saya untuk mengingatkan betapa perintah kurban ini adalah merupakan bagian dari yang pertama adalah kita melanjutkan dari iman dan takwanya Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail alaihissalam. Yang kedua, yang diterima oleh Allah bukan bulu, darah dan dagingnya, tapi ketakwaan dan keikhlasan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga adalah kita membantu syiar Islam, bagaimana daging domba ini disebarkan, karena banyak orang yang belum pernah merasakan daging sapi ataupun daging domba, dan termasuk apabila ada orang non muslim pun itu diperintahkan untuk diberikan sebagian kepada orang non muslim agar menjadi nilai dakwah. Inilah hakikatnya berkurban. Setelah saya ceramah ini, kemudian ada seorang ibu yang menangis dan mendekap, kemudian memohon doa agar dia bisa berkurban. Setelah itu dia marok, Bu. Setelah itu dia marok domba batur. 2-3 tahun kemudian, kan kalau maro itu punya anak 2 1 ewang, punya anak 4 2 ewang, lamun punya anak hiji sapotong ewang. Nah 3 tahun dan 4 tahun kemudian dia nelpon, Pak Ustadz, alhamdulillah saya terharu dengan apa yang Pak Ustadz sampaikan. Seumur hidup saya belum pernah berkurban, memang saya tidak punya apapun, saya rumah juga jelek, saya lihat ternyata memang rumahnya jelek, tapi dia memang punya keinginan untuk berkurban sangat luar biasa. Akhirnya dia maro, begitu maro alhamdulillah memberikan rezeki, dua-duanya dia kurbankan setelah dewasa, masya Allah. Bahkan kurbannya disaksikan oleh Dan Ramil, Kapolsek dan juga Ketua MUI. Setelah itu ternyata hikmahnya rumahnya yang jelek pun rutilahu diperbaiki menjadi rumah yang layak huni. Alhamdulillah, itulah buah daripada keikhlasan. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan kisah ini menjadi sebuah kisah inspirasi buat kita semuanya ya Bu ya, menjadi kisah motivasi dan dorongan buat kita semuanya. Silahkan yang belum berkurban dalam sekali satu hidup, mohon ini kan ibadah yang tidak bisa kita tinggalkan. Mulai dari sekarang kita menabung. Kalau 1 bulan kita nabung 200 kali 12 bulan berarti 12 kali 2 2.400.000. Saya yakin tahun 2023 niatkan kita berkurban insya Allah ya. Jadi sekali lagi, perintah kurban bukan untuk orang yang kaya ya, bahkan orang miskin pun, orang yang tidak punya pun harus dalam 1 kali hidup 1 kali berkurban. Bahkan bagi orang yang kaya, niatkan setiap tahun untuk berkurban. Insya Allah Allah akan mudahkan rezeki kita. Amin ya Allah ya Robbal Alamin. Demikian yang bisa sampaikan, kurang dan lebihnya mohon maaf kepada Pak Ustadz Aep. Kami ucapkan terima kasih kepada seluruh yang telah mendukung kegiatan ini. Mudah-mudahan anak-anak kita seperti Nabi Ibrahim alaihissalam, amin, seperti Nabi Ismail alaihissalam, amin, seperti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian, ayo kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga kita semuanya ada dalam limpahan dan curahan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sebelum ini kita sama-sama membaca talbiyah, mudah-mudahan kita bisa berangkat ibadah haji, ibadah umroh ke tanah suci Mekah. Amin. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak wal mulka la syarika lak. Ya Allah Rabbul Ijati, amin. Berikanlah hamba rezeki untuk pergi ke tanah suci, menggapai ridho ilahi, menggapai ridho
do ilahi yo labbaik Allah labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak wal mulka la syarika lak ya Allah ya Rabbul Manan amin amin ya Allah ya Rabbul Manan hamba ingin ditakdirkan mengangkat kedua tangan di Ka'bah tempat yang aman di Ka'bah tempat yang aman labbaik Allah labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak wal mulka la syarika lak ya Allah ya Rabbul Ghafur amin jadikan haji yang mabrur masuk ke surga dihalalkan ke neraka diharamkan ke neraka diharamkan labbaik Allah labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wa ni'mata lak wal mulka la syarika lak wal mulka la syarika lak. Mudah-mudahan kita semuanya diberikan kesempatan dimampukan oleh Allah, karena Allah tidak pernah memanggil yang mampu, tapi Allah akan memanggil orang yang beliau kehendaki. Kira gini, Allah tidak pernah memanggil orang yang kaya, orang yang mampu, tapi Allah akan memampukan orang yang beliau kehendaki. Maka ada tukang bubur naik haji, maka ada tukang pecel naik haji, ya. Karena apa? Karena walaupun dia tidak mampu, Allah yang memampukan dengan kisah-kisah mungkin pemberian orang ataupun mungkin ada hadiah dari orang. Demikian. Jadi mudah-mudahan kita diberikan kesempatan untuk melaksanakan ibadah umroh, amin. Bisa melaksanakan kesempatan berkurban, amin ya robbal alamin. Silahkan niatkan yang belum mampu pada tanggal 9, 10 dan 11 Juli nanti, ya, karena Idul Kurban itu jatuh pada tanggal 9 dan 10 Juli. Ya, berpuasa saja dulu, yaitu puasa tarwiyah dan puasa Arafah, ya. Pak Ustadznya tolong diingatkan jamaahnya di WA, kade puasa tarwiyah, kade puasa Arafah, ya. Jadi diharapkan memang semuanya berpuasa, sehingga 2 hari ini seperti suasana bulan puasa, sehingga nanti gregetnya ada, malam takbirannya kita sama-sama melaksanakan takbiran, terus hari Arafahnya kita sama-sama berangkat ke masjid, ya, atau ke tanah lapang. Silahkan, kalau ke tanah lapang jangan sholat tahiyatul masjid, ya, sholatnya tahiyatul lapangan. Pernyataannya ayat tuh sholat tahiyatul lapang. Nah, guring sok ningalikeun eta aya bapak-bapak sholat Idul Adha di lapang, sholat 2 rakaat, begitu datang teh ditanya, Pak, iya sholat naon? Iya sholat tahiyatul masjid. Emang iya sholat di masjid? Di lapang, tahiyatul lapang atau jangan intinya. Jadi kalau mau sholat yang lain lah, sholat duha, ya, sholat duha atau sholat mutlak atau sholat apapun, jangan sholat tahiyatul
lapang karena tidak ada salat tahiyatul lapang. Hatur nuhun kasadayana bilih aya saur bae carek, bilih aya kelepatan mugia dihapunten. Kalau ada kebaikan semata dari Allah, kalau ada ilmu semata dari Allah, jika ada kesalahan karena kehilapan diri saya saja. Terima kasih. Saninten buah saninten dibawa ke parapatan hapunten abdi hapunten bilih aya kelepatan kai jati rasa malak tangkal bungur tangkal aja ari ngaji hayang lila tuur dewek geus karasa. Saya jam-jam dipalastikan nginumna luhureun papan hampir 2 jam leuwih cocorowokan ayeuna tinggal barang hakan. Putri mahkota rambutnya basah naik sampan di pinggir kali. Kalau ada kata yang salah jangan simpan di dasar hati. Sapu tangan juru 4 dijahiti biru-biru, sakit tangan masih bisa dilihat, sakit hati siapa yang tahu. Kalaulah ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi, kalau ada umur panjang boleh berjumpa kembali dengan jujun juna. Di buah tomat buah petei tamat hatur nuhun. Nasr minallah wa fatun qarib babasil mukminin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.